Ah, di imah teh beres. Aya nu mantuan beberes, mang masakeun, mang nyangukeun, untungna teh si Neneng. Bager bela ka urang euy, alhamdulillah. Mudah-mudahan we saterusna euy bager ka urang. Karena geus lohor can balik-balik. Meni geus sadia tuh dahareun mah hayang kopi naon. Can balik wae. Hariwangkeun we. Ih, aing mah. Teu kuat urang hayang nginum kopi euweuh nu nganteran. Aya ge si Neneng ting ka dieu ting teu duh. Ini asa dina tikoro ya kopi ya. Aus. Aduh, capek ngored saeutik oge ah. Eh, bapak kerek uih geuning. Oh, aduh, teu kuat hayang nginum kopi lah. Neneng. Sing pangieunkeun kopi atuh. Ieu cenah Kang Edi hayang kopi cenah. Naon aya kitu si Neneng? Aya Pak tadi ti isuk. Oh, itu. Mang nyangukeun, mang masakeun, Bapak alhamdulillah tuh. Atuh lain titah Hayang kopi cenah Kang Edi tuh pang Lah, mimiteun. lain titah nganteran atuh aya aya mah. Atuh da kerek ieu atuh. Aduh. Kopi hideung Kang Edi nya wiosnya. Ya wios. Naon we tuh Neng lah, nu penting Nah, mah atuh kopi. mah lain kemana ieun kopi teh? Ah, mumpung aya si Neneng ka dieu atuh Pak, mumpung daekeun. Oh, bae atuh. Bantuan masak, Pak. Bela ka urang siapa ayeuna mah bager, Pak euy. Urang titah nganteran atuh ya si Neneng ka dieu teh Heueuh isuk. cenah da teu apaleun atuh, roram panas cenah. Sabar. Ija geus masak teh tadi teh. Nah, encan tadi mah untung aya di dinya. Aduh, alhamdulillah pangmasakeun. Sakotak deui anggeus keuneun teh. Bae lah isukan deui we Oh, mah bae nih, isukan oh, deui isuk. we. Ah, kuku mah teh kate lama hese ah harideung. Oh, bae da eta mah ngaranna ge di hawa atuh Neneng pasti we harideung. Oh, kudu digesek. Oh, bae lah. Eh mana meuni karunya titah kekero segala. Udah sama atuh. kayang manehna atuh di bapak. Nih Oh, bae bela deh. Pak kitu nama. Bae meh aya gawe. Sok di dieu atuh di kopina. Aduh, jika nama ngeunah urang si Oh, Neneng ieu atuh kopi pasti teh ya. ngeunah Pak. Mantap we pokona mah. Tadi abi teh nya aja di dieu Nanti nya. isuk. Atuh lain sekalian nganturan deui ka dieu teh isuk Udah mah. cenah panas cenah. Panas, Ya, sugan teh ija tos panas. masak tos nganturan. Untung we si Neneng ayeuna Sana mantuan sana beberes. nyangu sana naon. Oh, engke mah titah nyangu we, titah masak si Neneng. Engke mah abi ka dieuna mah kalau timbal we sakantenan Heeh, ah. eta, heeh. Panas ngan kopi teh. Nya oh, oh atuh. Atuh, Di mana ya kopi? Tiupan. Ija tuh ke kamu ja. Panas Neneng sok we pangnyupan atuh Panas Neng. lah sakedeung mah. Ngomong Sakali capek, ewang geus atuh mah Neneng, wadah geus maneh, naon mana mah. Bosen ku urang ditiupan wae ah. Asa ku Sok we sekali ewang tiupan. Pangnyupankeun cing maneh. Aduh, Lain geranya. aduh urang dicidohan Neneng atuh. Kayak kumaha mun ieu geura tah si jama ah. Mun asa jadi putri we Iya, atuh. sagala ku abi. Neneng maneh kerek ge ayeuna atuh Neng maneh maneh teh aku teh kudu dimanja-manja di kamu ih. Jika kan urang uyuk, hamil aing mah. Ini siga putri wae. Geus abi teh Mang Edi, eh Kang Edi tos wabasuh wadah, tos Untungna teh ngepel. Oh, Bela. syukur wae atuh. Kuduna teh salamana heuh Pak. Tah geus we di dieu lah maneh jeung urang we. Ya engke mah moal lila-lila teh di dieu ah capek. Ah maneh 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 aya nyebutkeun capek kerek sakitu ge. Aing sagala ku sorangan atuh da mah pangmumpung di dinya mah. Maneh cangkeul urang hayang di dinya maneh pindah ka dieu tuh. Ngisi reumeun euy. Bunga engke mah moal lila-lila di dieu. Oh, mana mah da sieun dipangyukun meureun. Oh, atuh da geus mah wadah, geus Barang gawe ngepel nyusup. Coba dihawu ieu teh harideung. Sok atuh tah di dinya Maneh teh cangkeul Neneng urang teh heuh. Ngisi reumeun soalna Neneng. Wah, teh mah batu diharanap teh. Cangkeul ieu teh ngisi reumeun bisi mati urang teh ieu. Pencetan atuh Mang Edi. Tah, kitu atuh Neneng meuni tingali maneh ge kudu bela ka urang kan kolot. Mang Edi ieu. Meuni maneh Edi. Engke uina anturnya. Wah, atuh kan bahas sorangan. Sia mah yang nganterkeun wae. Lain mah Goblok teh sia. Maneh deui naon? Dianterkeun dianterkeun. Keun bae atuh dianterkeun. Nguna-nguna aing dipencetan terus si kocok Lain Neneng. mentas karunya keun bae Nah, olo-olo hayang dianterkeun wae. Oh, kitu karunya tuh. Karunya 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 mah kudu ka aing lain ka si Neneng. Goblok teh. Ngunah we si Neneng teu ngunah di aing. Goblok.